Dongeng Nang Beo Raja Telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dan ngudi sarang pidangan dongeng Sundanya. Mang badai nga dongeng deye neraskan hanca dongeng anu katuna kalayan ngebantu nyejar carios Raja Telu. Iye dongeng teh karangan mang nyeliranya sok sanaos dongeng basajan malah mandara jantan hiburan. Atu baraya nu setia manco kan dongeng mang mugi teh sakahibur oge aya dina kasehatan lahir sinderangan batin dilancarkeun sakarupinanya salamina aya dina panang tayuna Allah Subhanahu wa taala. Atu tong hilap oge dera rojong tarwelan tombol subscribe-subscribe-nya. Mugi channel mang teh kamaya kamajengannya supados eksis mitranya. Atu mangge nganuhunkeun ka nu parantos like oge komen. Mangga mitra, supados teu nyang kolong ting kana waktos, urang sami-sami Bandungan di kumateras na ieu carita Raja Telu. Wilujeng ngadangukeun prung ah. Hahaha, hasok si maju deh. Aing si Wijana dulu, mau makin ngejat. Siabuy anu geus kasandingan ku arwah atawa roh leluhurna katingali panonna teh ngaprileng deui. Sakapeung mah sirahna teh kawas anu gigideg. Kawas anak embe kabeureuyan we mitranya. Tapi teulila kituna teh katempo sukuna teh nenjera gelemah, titigrig we kana lemah. Keplik keplik keplik. Bisa karasa ieu getaran kakuatan anu karasa sabudeureun eta tempat. Kawasna wae eta si Sabuy teh ngemat para roh leluhur anu aya di leuweung ulin. Sabab nu ngancik dina awak si Abuy teh meureun ngontek ka baladna, ka paturna. Ugu atuh kayaan di eta tempat teh jadi pikaksieuneun jeung pikakeungeun. Bisa karasa ku Wijana. Wijana panonan neuteup seukeut kawas anu muterkeun paneuteupna ka nu daratang. Keur Wijana mah awas sidik jelas katingali. Aya nu daratang sabubuhan makhluk anu mangrupa kawas manusia we. Eta manusia teh kawas geus karolot, make babakean adat. Nu sarua kawas Siabuy bari katingali ting rampayak we mitranya. Ngaribing meureunan. Saterusna mah ngurilingan awak Wijana. Tapi pikeun Wijana mah tenang we teh ieu sieun atawa kaget ningali eta anu daratang teh. Kalah ka siridi we sorana teh handaruan. Saha saria teh heuh. Nanaonan sia. Kalah kana rampayakan. Hasok. Geura maraju deui deuleuh. Lamunnya siap boga maksud pikir ngakal nyangkalak aing. Gitu cek Wijana hade tate atu eta arwah atawa roh para luhur teh nu geus ti ngarampaya kiwari mah ngaronob narajang. Kawas anu bareng rek nyangkalak Wijana. Tapi barang geus deket kana tangtungan Wijana dak dumadak hade tate ting jarengkang. Kawas anu dibantingkeun ku kekuatan anu teu katingali. Jengkang, jengkang. Puguh we atuh eta si Sabuy anu kasandingan ku roh leluhur ge manehna teh kageuteun daya tawi kawas anu ngahiem gigideug we meureunan heraneunna cenah kekuatan eta Wijana teh pohara. Telila harita teh bari runyah renyoh kawas monyet beger we mitranya eta si Sabuy teh tah. Tingkah saningan ku jurig naon atawa roh leluhur ti mana eta teh si Sabuy teh. Tapi satu tasna runyah renyoh kawas monyet pladug aya haseup mulak bareng jeung eta. Katingali sabubuhan arwah leluhur anu make pabakean adat Dayak teh kawas anu ngabaris. Kawas anu disikap poe atawa ku si Sabuy teh
Ditita nga baris kes kitu mah nupang hareup na teh ngacanteng, nupang tukang teh lempang, kan nupang hareup na blus. Blus cirim na teh jadi abus ngahiji. Tekung sila tinggal saurang. Eta nu saurang teh katingali rarampayakan we ngibing diwai. Kawas ke ritual meureun mitranya. Tekung sila dak dumadak ngiles lengit ngajirim jadi berhala anu pikasieuneun. Awakna baruluan mangrupa tangtungan jelema we tapi huluna teh kawas ajag atawa anjing. Cekuk. Cekuk. Kadéh ngajekuk. Kayaan jadi pikasieuneun jeung pikakeukeun. Eta kayahan teh lamun nu keur jelema biasa mah matak ngaruntageun jajantung. Tapi keur wijana mah nempo makhluk nu karar itu teh geus biasa. Teu yeusieun atawa kaget. Suruntul eta barahala. Kawas rek karekeb ka wijana sungutna calawak leungeuna rek ngarangeum. Mitra kaum dangu wijana sakilat ngebutkeun dampal leungeuna. Wus, wus, kalangkang hideung kaluar deui tina dampal leungeuna. Mangrupa rorongkong nanding gedena eta makhluk anu ngabeulesat. Mapak datangna eta barahala. Balu karena mitra kaum dangu estu pohara. Eta makhluk barahala teh langsung ngiles duka ting ka mana. Kawasna bae teh kuateun nadah kakuatan raja teluhna wijana. Eta wijana teh mesa pinuhna we ngagunakeun kakuatan raja teluhna sabab ngarati. Anu disinghareupana teh lain kakuatan anu bisa dianggap enteng. Sidengkeun eta si sabui anu kasandingan ku roh leluhur. Nempo kitu mah manehna teh kawas anu soak. Kadéh ngewe ngagereum bari ngabeuri kidig. Cik eta si sabui. Geus kitu mah bari taki-taki manehna teh. Atuh jana teh langsung aja carita. Sok sia. Sia nu ngancik dina awak si sabui. Hasok. Tira sing hareupna aing si wijana teh. Gara ketrukeun kekuatan si laing. Tapi dikitukeun teh. Eta si sabui teh katingali kawas anu beki sieun we burungkutan. Tilira aib balanjang we lumpat. Sakulumpat lampet kabur ngejat tinggalkeun wijana. Gue atuh wijana ge kaget ningali kitu mah. Ukurnya ngeserikeun we kalakuan eta nu ngancik dina awak si sabui. Aya-ayana kalah kalumbat. Leuleuh-leuh itu meni amprud-amprudan. Cik wijana seuri we ningali si sabui anu amprud-amprudan bujurna ampul-ampulan. Keur mah harita si sabui teh puguh make papakean baju adat. Saukur make cawet we wungkulnya mitra kabayang eta bujurna teh ampul-ampulan. Teh sirikna mah totolonjongan meureunan beuta bataka tingku soak ningali wijana. Sabab anu ngancik dina awak si abuih. Si hidi kamarehna mah tetela kakuatan wijana teh lain kakuatan anu biasa. Kakuatan lain bandrak-bandrakeun. Moal mampu pikin disinghareupana ku eta roh leluhur. Tang tuwe melang hariwang ingi si sabui teh meureun cilaka. Ku kitu mah dibawa lumpat we, ngajat ninggalkeun bakalangan. Kalakalumpat keuning teh dukun urang Dayak teh. Tetelah dukun ti Dayak mah ngagunakeun kekuatan karuhuna geuningan. Cik kekuatan gaib jika nama. Ayah cabai. Ini nama aing bakal balik deh. Dengis beres gitu cik wijana. Atu langsung wae menenate balik wae kayu mah. Nyata kayu mana pepuh lembur unalah mangasani.
basa tepi ka imah sarerea teh panasaran nyata si pendil jeung mangsani pon kitu di kulawargana. Banget panasaran hayang nyaho nahan-naon nunggis karandapan ku Wijana. Pok kadenge si pendil nutumanya leuwih tila. Aku mah Kang, tukuna naon? Saha nu tadi teh? Nyajang. Nah saha nu sing hareupan ku Ujang teh dukun di mana? Nu tadi teh nyata dukun urang Dayak anu nalahna teh si Abui. Nu ngahaja datang hayang ngajajal ka Akang. Mohon ka Haji Sim Abdi, Mang. Tapi daya nama tos kabur. Manehna teh mampu ngungkulan Abdi. Eleh kitu ku tante, alah. Teteh lah urang peuntas tadi teh. Nya. Pugung geus hariwang tadi mamang teh inggis. Ujang cilaka. Nya. Aya-aya wae nya. Aya urang peuntas segala rupa teh dukun. Anu panasaran ka Akang. Enak kumaha Kang eta? Nah, dukun teh hebat oge. Dukun ti Dayak teh. Lumayan hebat. Teluh nate boga kakuatan anu pohara ngandelkeun kakuatan arwah leluhurna atawa karuhuna. Malahan mah Akang teh membikin ka dihurup segala rupa. Yang hareupan kakuatan roh-roh leluhur anu kacida kuatna. Tapi we masih kene untung Akang teh boga kakuatan raja teluh. Akang meh sapiluh ngagunakeun eta kakuatan pikeun ngungkulanana. Eleuh hebat kitu teh Jang, alah. Kitu ku tante. Nya kapan sok padahal. Tos ka sohor teluh ti urang Dayak mah hese diubaran lamun keuna ka urang dieu teh. Soko mo sasat ieu mah Ujang mangadu kakuatan we nya. Alah benar-benar Ujang luar biasa. Ah kalarasan we mang. Abdi masih kene ditang tayungan kene. Nya geuning tetela masih kene rea nu baroge ilmu teluh anu karuah teh. Anu ngabahayakeun pikeun sesama. Nya Jang. Soko mo dipeuntas mah. Nya di luar pulo. Loba kacaritakeun loba nu masih kene muhit kakuatan nu kararitu. Ilmu teluhna teh harebat. Tapi kapanan? Di Pulau Jawa oge di pulau di tempat urang. Nya ka sohor Jang. Tong boro di luar pulau kitu tah. Di Pulau Jawa ge malaka sekacaturkeun hebat. Di tiap wewengkon atawa daerah teh loba anu geus ka sohor. Seperti di Pakidulan, Ciamis, Banjar, Garut. Kaituna mah Jampang, Sukabumi, Banten jeung di sejen-sejenna. Malah jauh-jauh nama ti tatar wetan. Seperti di Banyuwangi, Tulungagung, jeung tempat-tempat sejena. Loba di Jawa oge Jang. Anu tempatna nyebaroga ilmu kasakten telu anu harebat. Malah macana di Pulau Bali ge sarua. Kari itu Jang. Muhun mang. Masih keneh loba PR teh. Nya maksad teh anu kudu direngsekeun. Ungkulan para dukun telu. Pokona mah sakabeh dukun ti manawe bakal disinghareupan. Anu ngarugikeun oge nyalakakeun ka sasama. Nya tapi kade Jang. Kangaranan geus loba para dukun anu geu diungkulan ku Ujang geus kungsi dielehkeun. Pas eta hal teh bakal pabeja-beja. Karan Ujang bakal sumebar ka mana-mana. Bakal loba jalma atau dukun ti suklak mati ti sukluk lah nungincar-ngincar Ujang. Tangtue ieu teh bakal jadi ancaman keur kasalamatan Ujang. Keur abdi mah moal make sieun. Malih mah atoh wae nu aya. Sugan wae eta para dukun teh dararatang lah. Oge ngayakeun serangan jarak jauhna. Ngarah bisa diwarah mang. Nya ngarah teh hese capek. Kapan Uing jeung Kang Wijana teh ayeuna nepikeun kalunta oge ngalalana. Rek neangan para dukun teluh tarik ditumpes ku Kang Wijana.
lain arek neangan randa atuh mang. Nya piraku atuh arek neangan randa mah jang, suka mana wae ujang mah ah. Nya bisi wae buka sangkaan. Mang Sani teh, yen Kang Wijana teh keur neangan awewe, neangan randa. Henteu mang. Keur neangan dukun. Nya. Nya tapi keur mang mah peupeujeuh we. Kade ulah gagabah sabab para dukun teluh teh loba pisan. Bisi urang ninggang diapes. Sabab nya loba nu pangabisana teh harebat, malah bisi aya nu saluhureun pangabisana teh ti Jang Wijana. Kapan lamun yang hareupan kitu manenggar cadas, matak cilaka. Nyawa taruhanana yeuh. Mohon mang, tapi abdi tos nyawurkeun. Najan nepi ka ajal binasa taya bayana. Asal dina jalan anu lempeng, nyata merangan kajahatan para dukun. Nyajang sae ari kitu nama. Memang di dia kudu aya salah saurang anu wani pikeun nyang hareupan para dukun teluh anu ngarugikeun. Kangaranan umumna mah kapan jalma teh mentingkeun kapentingan pribadina. Contohna wae para dukun anu nyalahgunakeun elmuna teh kapan eta teh kajurung ku kapentinganna. Kapentingan si peujit demi buruh kelu dititah ku jalma anu deleka. Sedengkeun aya jalma anu nitahna mah jelas sarua eta oge jahatna. Anu di dasaran ku sirik pirik, jahil kanyaya, oge kanyeri hate. Tega ngeku dalam kakak sesama ku cara anu pangecut. Ku cara anu lemes, anu kejam jeung telanges. Nyamang, kapanan indung bapak abdi ge jadi korban. Nepi kahanteun alias tilar dunya. Cek Wijana ari teh ngabejakeun lamun indung bapak nanti kungsi. Diteluh batur nepikeun ka ajal binasa puguh we tu Mang Sani teh kaget. Heuleuh ke naha? Terus Jang. Hidung Bapak Ujang teh nu neluh duki ka hanteuna. Naha naon salabu sababna? Leres Mang. Ari lantaran nama sabab pun Bapak teh kungsi aya urusan jeung dukun anak buahna Ki Jara. Basa pun Bapak ngalandongan anu teu damang nya kasakit alatan diteluh Mang. Tapi eta dukun teh kalah kamalikan, malah mah muntang tulung kapupuhun nanya teki jara anu ngawasa di wongkon mah pongkor. Wahirna mah nyerang sasarangan ka pun bapak dugi ka hanteuna sasarangan sareng pun biang. Eleuh kitu ku tante jadi Bapak Ujang teh jadi korban oge nya. Leres memang pun bapak teh salah seorang anu pokal dina merangan dukun. Sabab nya kalarasan di lembur teseur anu kakeunaan ku ulahna dukun teluh. Ku pagawena dukun teluh. Nya di landongan kalarasan pun bapa teh lian ti jago silat. Oge tiasa ngalandongan. Nya tapi hanjaka. Teu mampu ngukulan Ki Jara sapara kanja dugi ka ngantun kenana. Leuleuh karunya teuingnya lah. Paing hanatu ari kitu mah. Enya, pantas lamun Ujang selalu ieu merangan para dukun teluh. Lantaran kulawarga Ujang teh kungsi jadi korban. Enya mang, abdi ngarasa kumaha nya? Teu hayang nu sejenna ngalaman kawas abdi. Arimi tina mah dasar teh hayang balitungan we wungkul. Tapi satutasna balitungan geus kalaksa ka laksanakeun. Abi miharep nu sejenna teh ulah saperti abdi anu kungsi ngalaman tunggara batin. Alatan ditinggalkeun ku inung bapa anu jadi korban. Kanjadi hate. Inung bapa anu geus di gawean nepi ka hanteuna. Nya mangge ngarti paing anak tuh. Sarua uingge mang. Ugu, inung bapak uingget, geus tilar dunya.
Nan bedana indung bapak uing mah dipaehan ku jahat-jahatna teh nyata garong. Pokona mah uing jeung Kang Wijana mah sanasib. Matak babarengan oge. Heuleuh kitu tante jang penil oge nya karunya atuh temennya. Heuleuh. Ya mudah-mudahan atuh ujang dua ante jadi jalma anu bagja ka hareupna yeuh. Najan kungsi ngalaman tunggara alatan gawe batur nu jarahat. Mugi ya ujang dua ante sing jadi jalma anu guna ka sasama. Jalma anu soleh. Muhun mang. Nun pisan pidoana. Pokona mah abi neka deukeun dina hate. Bakal merangan para dukun teluh. Sok selanjang naruh ke nyawa. Hanya uing sarua atuh kang. Uing gerek merangan. Eta liantin merangan para dukun pelet. Hayang merangan jalma jahat. Sok ngagarong, sok ngabega ku uing dek di perangan. Tapi uing tebuka kemampuan. Kapan cik akang basa eta maneh teh kudu diajar ka akang. Sabab ilmu iya teh lianti bisa nyangharepan dukun teluh, bisa nyangharepan jalma jahat nu sejena. Nyakang lah uing rek diajar engke mah. Hayang eta we akang sok bisa ngemat sasatoan anu garalak teh geningan jeung bisa ngarobah naon wae jadi sasatoan. Tah eta we kang jigana lamun uing panggih jeung jalma jahat. Gampang bikin ngungkulan nantinya kang. Enyak. Namun kitu maku akang bakal diajarkeun eta ilmu. Enyak kapan maneh ge kudu aya kabisa. Ari boga maksud bikin merangan kajahatan mah. Sabab lamun teu kaimbang jeung kemampuan tangtu bakal cilaka. Ih nyakan tenan jang. Tah kitu jang pendil. Saya nama diajar we ka Jang Wijana. Adi teh gaduh kamampuan jeung kabisa atawa kabisa mah moal hariwang. Dina aduh hareupan jeung jalma jahat oge. Enya. Pokona mah uing ka hareupna mah rek diajar we lah. Hayang eta naon ngaranna teteh Kang? Anu bisa datangkeun sasatoan anu araraneh teh. Enya eta ajian kalah satwa. Warisan tiki kerungkut. Enya, eta sasatoan teh bisa didatangkeun secara gaib. Aya sasatoan di alam gaib oge bisa sasatoan di alam manusia. Pokona mah sakur-sakur sasatoan bakal nurut kana panggeroh urang. Bener tah? Uing bener. Erek eta we diajar ilmu eta. Tapi sasatoana kabeh teh Kang. Ari kalah satwa mah sasatoan anung-anung wisa. Enya, ari mau gajah jeung kitu mah teu bisa. Nya sakur-sakur sasatoan we anung-anung wisa kayak-kayaning langgir atawa kalajengking kayak-kayaning odeng, oray jeung sajabana. Bener. Berarti sih kabeh oray anung-anung wisa mah bisanya Kang. Ya tang tuwe, sakabeh orai anu nganung wisama bakal datang ku pangondang, bakal ngahadir ku pamanggil. Ngan anu teu hadir teh nyata orai kadut we tawe kasur. Nya eta mah nyumput wae Kang lah. Tapi ku aing mah bakal di gek uing, bakal dicara hadir tarik di pepeg we. Anu sok sambarangan ka itu ka dieu tah neangan liang. Enya pekweku maneh eta mah pendil. Ayeuna mah tos we arareuh heula yeuh. Tos peuting yeuh. Nya sok we tuh danggon mah kosong. Geus disayogikeun. Anya mangga tuh tos disayogikeun tos diberesan. Saya mah enggal geura istirahatkeun geus enggal reureuhkeun tos wengi teh. Cik pamajikanna eta mang Sahni. Atu Wijana jeung si pendil antuk nama manehna teh rasupi ka jero enggon da pugu kayaan ti geus peuting tinggal edag we. Wijana jeung si pendil ngadon monok we di imahna eta Mang Sani.
tapi kakarao gerep. Dua nanti kau dangken ku suara anu ting corowok ting gorowok. Kawas pangisi lembur anu kalaluar we merenan ting ayana naon. Ngan jelas kadengi hari katulung-tulungan. Aya garong cen aya garong. Atu mang saningge pupu lembur manehna langsung. Haudang sarua. Malahan maki waring geus aya ditepas. Aya naon ieu teh, Mang? Nya aya naon jiga nama Rona tuh, ting gorowok ting corowok. Mah tadi anu tulung-tulungan. Nya jiga nama aya bangsat ka lembur. Mamang ieu. Kaya tuh mamang rek kaluar ieu. Nya hayu abi ge bade ngiring. Atuh wijana teh nuturkeun eta mang sani tuturkeun oge ku si pendil. Barang kaluar mapai-mapai ka sumber suara teteh lalu banuting baretak. Bari tinggorowok bangsat-bangsat cenah. Bari katingali aya nu tulung-tulungan belah ti kidul. Barang disampeurkeun dan ditanya, "Hayae kekekekeke aya naon teh?" "Aya bangsat, umpat ka bari tuh. Tadi imah nanyi uneh." Geus kabangsatan. Ele-ele ya bangsa geningan. Alah. Nah, saan ngudak itu? Si Juned. Tapi eta bangsa teh lulubatna tarik pisan. Tadi di karepung teu beunang lah. Ele-ele karunya teuing atuh nyuhunehnya. Keur kitu teh ari tarentang-rentang katingali nyuhuneh bari rawah riwih wae. Aduh, tulungan pak, pak, aduh, pak papuh walemur, pak walot. Ya abi kalengitan ya, kalengitan. Kumaha ngeliat mas kalungan sa, kitu-kitu nate. Tadi gubuku si kurang ajar si atah ado si haram jadul. Halo, nah naon kalengitan teh, aduh. Nah tuh, buat bisa kacolongan. Hanya aduh kakumah abi teh keralang harakan wae gitu tah. Si atah ado teh buat asupi ke jero kamar. Kadawak kana emas gitu tah. Bari ngancam. Untung abi teh tiga dabah. Teh kieu-kieu ge masih kene boga kahormatan. Najan abi teh sila jadi ngaranda oge gitu tah. Tulungan atuh kumaha ieu teh Paolot? Hanya udag-udag sing nepikeun ka beunang. Kitu ceuk eta nyiune atau biune. Nya itu ka diudag ku si Junen sapara kanja. Atuh di dagoan we cenah teh nunggu dag bangsa teh. Tukung silang geus cepu daratang. Sabubuhan rona jadi si Junen bari katingali kawas anu carape. Kumaha nyed euy beunang. Ulah buru-buru. Alah. Eta bangsa teh lingas pisan. Ting nu patah ka mana kana poek. Teu beunang punggung geu lah. Jadi kitunya. Mang, antosan sekedap. Ku abdi bakal ditarekahan si neta bangsa teh. Ulah tiasa kabur, kitu cek wijana harita teh manehna teh. Bari ngarapal we mantrana. Gerejam-gerejam mapatkeun mantra tu bari ka lembur teh colohok na saha cenah eta anu sakikireun Mang Sani teh. Jajak kangora anu can apalin lamun eta teh wijana. Tapi barang di bejaan ku Mang Sani eta teh cenah wijana. Anu salarieu satewak terjang teh merangan pradukun telu. Oge lain jalma biasa boga kasakten. Atuh merhatikeun we ka wijana. Tekung sila harita teh bener we nu dicaritakeun ku wijana manehna bakal nareka. Katingali aya jalma anu datang. Make papakean sarua hideung. Bari nyoren bedog. Tempang we ngungkuk bari tungkul kawas anu sieun. Barang tepi ka hareupeun wijananya ditanya. Jadi maneh? Anu geus ngagarong ka ieu lembur teh. Pok eta anu bake baju hideung teh nembalan. Nuhun. Rumaos. Abi nu teu ngagarong tah si Ece eta tah. Jadi rumah sanggeus ngagarongnya. Mun, ulah dikukumahkeun we abdi. Abdi bakal tunduk talu ka salira. Tah. Lamun nek tunduk
talu kakuring. Kenapa serahkan tanu di cokot nak? Mangga. Ya je. Saya yo ya. Atus cici eta. Si je ternyata. Yunete maneh nate. Mani atau hen. Alah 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 hebat ya si Ujang. Taknya ya garong na ya. Saya kalau ngajar saya kadekan. Nah kalau ngece beti papauk segala rupa. Ampura we, ampura. Tidak ngis dipasrahkan. Uring hayang bebas. Ah. Ayana maneh kudu dihukum. Lantaran geus yen kejahatan kaya lembur. Enya sia kurang ajar. Dasar sia garong. Hiuk cebrot ku si penil teh dibabu. Dapugu si penil mah keuleun pisan ka garong teh dapugu nukung si. Nyelakakeun indung bapana. Geus kalanges jajang. Geus penil, antepkeun. Ah, tuma nu kieu mah kudu dikebrot tah. Sok sia ka dieu. Oh jay oi, urang sarik sawe lah. Mana karapok oi. Ampun, ampun, ampun. Eta bangsa teh pupurungkutan. Atuh wijana teh hari tadi halangan. Kena sina init. Hei, mane ulah sakali-kali di siang ngaganggu ka urang dieu. Oge ka lembur-lembur sejena. Lamun maneh kemawani ngaganggu. Kuring si wijana nu bakal nindak. Hayang diteluh kudu kuring. Barang disebutkin ngaran wijana eta bangsa teh mani ngabidik-idik. Sohwak merenan sieun da puguka geus ka rasa kumaha. Manehna ge anu geus sakitu jauhna kabur bet balik di we. Bertunuk taluk kana pamenta wijana panggero wijana. Nya babi bakal nurut ka salira. Abdi moal sakali-kali deui bakal ngeureunan jadi garong. Engke mah jadi jelema biasa we ah. Kadeun usaha nu biasa. Anu teu ngaduwikeun batur. Enya syukur adi kitu mah. Cikra ini los kita tinggalkan di tempat. Borotok atau eta garong teh lumbat. Barih disurahkan we ku warga lembur. Oh joy lo, kabur taya. Udah sih, udah koi. Kurang ajar teh sia. Anya sia ah. Kayak itu sia. Untung we masih ya ras-rasa nun eta aya Jang Wijana. Amun teu dihalangan masih geus ah teuing kumaha. Hanya daya nama geus beres sok balubar bubar. Hanya Ece nganuhunkeun ka Ajang Wijana parantos nulungan Ece kitu tah. Ieu Kang Galung nungan ah. Sakieukeuna teh tiasa uih deui Ujang. Teh teh Ujang teh hebat geuningan, hebat. Hanya sami-sami ce. Ya mudah-mudahan we aya nama ieu lembur teh aman. Tidak gangguan nu kararitu. Atuh Wijana teh balik deui we ka imahna mangsani. Bikin ruskin di wasarena da puguh kayanti nges beki peting. Ile mitra waktu osna parantus tenya kapannya. Cagela urang tuna jajar carita raja teluh dui kadie. Urang teraskin di nasiri anu salah jengna tumang selan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cak.